Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ing pun Wildan Jauji baris midangkeun atanapi medar ngenaan pedaran tradisi Sunda. Sate acan kusim kuring di pedar naon wae pedaran tradisi Sunda. Sayana tang bosna sim kuring medar pangajaran anak. Nuka hiji nyaeta maca pedaran pikeun maham eusi atanapi maca pedaran pikeun maham eusina. Kadua nyebutkeun eusi pedaran tradisi Sunda. Katilu nyebutkeun adegan pedaran tradisi Sunda. Nuka opat nyebutkeun unsur-unsur dina pedaran tradisi Sunda. Lima, nyusun rangkai karangan pedaran tradisi Sunda. Serta anu pamungkas, nyusun pedaran tradisi Sunda saluyu jeung adegan katut kaedah-kaedah. Nah, istilah tradisi atau tradisi dina basa Latin visio miboga harti nyaeta adat kebiasaan atawa tali paranti anu turun-tumurun ti karuhun anu masih dilaksanakeun dina pakumbuhan masyarakat anu masih dilaksanakan di masyarakat urang. Eta anu disebut istilah tradisi. Anu saterasna, pikeun ngamumule tradisi dilaksanakan ku cara diwariskeun ti kolot ka anak-anakna. Tatalepa boh ku cara litan, lakuan boh ku cara tinulis. Jadi rupi-rupi cara ngamumulena tradisi teh eta aya diwariskeun ku ti kolotna kanakna tatalepa nya boh ku cara lisan boh beja-beja kalakuan sarta boh ku cara tinulis. Saterasna dina kahirupan masyarakat Sunda adat kabiasaan teh patali jeung upacara daur hirup atawa siklus hirup. Di kakandungan, lahir, rumaja, kawin, nepi ka maot. Kukituna dina kahirupan urang Sunda kapanggih aya rupa-rupa upacara adat. Saperti adat anu nyiram. Contoh potona sapos kieu. Saterasna adat ngariksa nu ngajuru. Saterasna adat ngariksa nu reuneuh. Urang teraskeun deui adat mulasara Bali. Atanapi janin kitu nya. Saterasna adat sunatan atanapi nyepitan. Saterasna adat ngawinkeun. Saterasna adat kapapatenan. Dianti adat kebiasaan tadi, aya oke adat kebiasaan sejena. Ieu jadi ciri sababaraha daerah kitunya. Nu kahiji aya serentahun di Cisolok Sukabumi. Nu kadua aya nyangku di Ciamis. Saterasna adat kebiasaan sejena aya ruwat bumi di Banjarsari. Aya suroan di Cirebon. Saterasna aya saparan di Cirebon kene. Sareng Rebo Wekasan di Bogor. Upami ngeunaan tradisina tadi atos didadarkeun ayana ngeunaan karangan pedaran. Kumaha karangan pedaran teh nyaeta karangan nu mangrupa karangan atawa wacana anu eusina ngajentrekeun hiji objek kumaha prosesna tujuanana jeung gunana. Iwanui karangan pedaran mangrupa karangan atawa wacana anu eusina ngajentrekeun hiji objek kumaha prosesna tujuanana jeung gunana. Dina bahasa Indonesia sok disebut oge karangan bahasan atawa karangan eksposisi.
Satrasna kulantaran ngajentrekeun atau medar hiji perkara aya rupa-rupa teknik anu dipake dina nulis karangan pedaran. Di antarana, nu kahiji teknik identifikasi. Nyaeta ngajentrekeun hiji perkara ku cara neangan jeung medar ciri-cirina eta perkara atawa barang. Nah, dina teknik identifikasi mah urang medar atau napi ngajentrekeun hiji perkara ku cara neangan ciri-cirina. Ya. Nu kadua teknik klasifikasi. Nyaeta ngajentrekeun hiji perkara ku cara neangan jeung nyeun papasingan eta perkara atawa barang. Ya. Dipasing-pasing nisna naon wae kitu nya. Dirupa-rupana naon wae. Nu katilu aya teknik definisi. Nyaeta ngajentrekeun hiji perkara ku cara neangan jeung mere wangenan kana eta perkara atawa barang. Nu kaopat, teknik ilustrasi. Nyaeta ngajentrekeun hiji perkara ku cara neangan jeung mere gambaran kana eta perkara atawa barang. Upamungkas, teknik proses nyaeta ngajentrekeun hiji perkara ku cara neangan jeung mere gambaran proses nyeuna eta barang. Salajengna struktur nulis karangan pedaran atawa nulis pedaran. Nu kahiji aya bagian bubuka ngidangkeun hal-hal anu umum. Nyaeta eusina dina bubuka aya alasan milih jejer atanapi milih tema pedaran. Nu kadua pentingna jejer atanapi tema pedaran. Nu katilu legana pedaran. Nu kaopat watesan jejer pedaran. Atasna dugi ka mana bisi lega teuing. Nu kalima masalah-masalah anu dipedar. Sarta nu kagenep tujuan jeung gunana pedaran. Satos bubuka aya bagian eusi. Bagian eusi mah midangkeun objek anu dipedar. Nu kahiji aya wujud jeung wangunna objek. Nu kadua gunana objek. Nu katilu wanda atawa tipeuna objek. Mungkas dina karangan pedaran aya bagian panutup. Bagian panutup dieusi ku kacindekan dina eusi pedaran. Anu pamungkas aya saran. Nah, kusim kuring di bagankeun panginternya lengkah-lengkah nyieun pedaran ngeunaan budaya Sunda. Tos nu tadi urayana tayana mah polana kahiji nangtukeun jejer, nangtukeun tujuan, ngumpulkeun bahan, milih bahan, nyieun rangkai karangan, sareng mekarkeun rangkai karangan. Salusna aya deui di dieu nyalungsum atanapi ngeditnya. Urang terasa unsur kabahasaan dina pedaran. Omat dina ngarang atanapi dina medar hiji kabudayaan atanapi tradisi Sunda urang oge tulisana kudu ningali sababaraha atanapi merhatoskeun sababaraha. Nu kahiji aya diksi nyaeta pilihan getap. Nah, pilihan getap na kade. Nu kadua aya ayd kan yang disempurnakan. Sareng nu katilu aya undak usuk basa. Nah, sakitu anu kapihatur aya pancen anu kahiji ngeunaan pedaran budaya Sunda. Pilari hiji tradisi adat kabiasaan anu masih keneh aya di lingkungan hidup atawa minimalna di kulawarga hidup anu masih keneh kajaga tepi ka ayeuna. Caritakeun ngagunakeun basa sorangan kumaha eta ayana atawa proses. Kirim ka intun ka Edmodo kelasna masing-masing. Atur nuhun kana perhatosanana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.